Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, nusalli wa nusallimu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma tabi'ah, salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fi ayatihil karimah wa huwa asdaqul maqalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah. Wallahu a'lam bimuradih. Wa qala Nabi Muhammad. Ibunya kurang kompak jawabnya. Tos tunduh encan. Jawab nu kompak. Lamun urang ngadang jenengan Nabi, ngadang jenengan Rasul disebut, urang kudu nembalan sallallahu alaihi. Balikan deui sebab tadi aya keneh nu keur nundutan, aya nu keur gagayem, aya nu keur ngobrol, aya nu molohok wae aya. Wa qala Nabi Muhammad, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Wa qala aidan, naumus shaimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudha'afun wa du'a'uhu mustajabun wa dhanbuhu maghfurun. Al-hadis. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Dipayun urang sasarengan manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah nu Maha Ghafur. Puja menjadi bubuka ieu carita urang sanggekeun ka Allah azza wa jalla. Puji menjadi miniti urang ngaji urang sanggakeun ka Gusti nu Maha Suci nyatana Allah Rabbul Izzati. Salawat salamna mugia tetap dilimpahkeun, dicurahkeun, dikucurkeun, dikicirkeun, dikecerkeun ka paduka alam junjungan urang anu mulia nyatana habibana wa nabiyanal karim Sayyidina Muhammad. Takhilap kanggo kulawargina anu manulia ka para sahabat anu saratia tur urang sadayana umatna nu cinta kana ajaranana turut tumut kana aturanana. Pamudah-mudahan urang sadayana dipaparinan syafaatul uzma jaga di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nupang payuna dipika hormat kersana muratibul waktu penata acara MC ngaranna protokol anu geus kasohor. Mudah-mudahan ku Allah sing dimuliakeun, amin. Teristimewa segenap panitia penyelenggara. Urang tingali heula ieu acarana. Ikatan Remaja peringatan Hari Besar Islam. Eueuh judulan. Nu alhamdulillah penting ayeuna ieu para panitia yang diprakarsai oleh para pemuda dan didukung oleh para orang tua. Di lembur tangkil ieu Desa Citarik, Kecamatan Tirtamulya, Kabupaten Karawang, Provinsi Negara Kesatuan Republik Merdeka. Para panitia yang sudah berjuang memperingati Hari Besar Islam, judulnya ge memperingati Hari Besar Islam. Rajaban ongkoh, ruahan ongkoh, nyambut Ramadan ongkoh. Jadi iya judulna ayat 3 Jabrahdon. Atau diaranan ku abdi dawa aranan di dituna Jabrahdon. Rajaban rawahan nyambut
Alhamdulillah ieu para panitia nu geus kerah-kerih ti kamari, nu geus ngorbankeun hartana, tanagana, pikirana. Alhamdulillah, mudah-mudahan sini gantian ku Allah kumang lipat-lipatkan. Sabab kikiran pasti ngabutuhkeun sagala rupa pengorbanan. Leres nu ngorbankeun hartana, nu ngorbankeun tanagana, nu ngorbankeun pikiranana, bahkan aya nu teu mikir-mikir acan. Batur sibuk menjedog wae, batur riweuh cicing wae aya. Urang doakeun balik hadir sing baroga pikiran. Maksudna kaharepna sing daek mikiran acara samodel kieu. Sebab ieu lain acara pribadi ataupun golongan, ieu acara umum. Kita semuanya umat Rasul nu ngaharepkeun syafaat di poe kiamah. Mudah-mudahan para panitia pangharepna menang syafaat. Ya Allah ya Rabbal. Sarang nu dipika hormat kersana para alimil ulama, para asatidil kiram, para kiai, para ajengan, tokoh masyarakat, tokoh agama salembur tangkil, khususna umumna sa desa Citarik. Para kiai urang doakeun mudah-mudahan marantana ku Allah sing dimarulyakeun, mudah-mudahan sing disarehatkeun badana, sing dipanjangkeun umur anu barokah, sing ditambi barokah ilmuna, sing ditambi barokah milik rezekina, sing ditambi deui kasolehanana, sing ditambi deui istiqomahna, sing ditambi deui putra putrina, tur sing ditambi deui istrina. Kenceng amina lalaki mah, ibu-ibu mah teu jadi rek amin ge. Satuju Bu? Sarua saya gitu satuju. Keun bae nu pandeuri tong diaminkeun tuman. Betul? Nu penting mah guru urang ku Allah dipasihan turunan anu saleh tur amin ya Allah ya Rabbal. Sarang nu dipika hormat aparatur pejabat pemerintah dari atasan sampai bawahan. Tentunya yang saya hormati Bapak Kepala Desa Citarik, Bapak Lurah. Sinareng reng-renganana ti luhur kanu handap ti handap anu luhur. Kum tadi wiji-wiji. Hormateun jisim abdi. Mudah-mudahan para pamimpin urang ku Allah dijadikan pamimpin nu adil tur amanah. Aminkan Bu. Mudah-mudahan desa urang ya khususna desa Citarik, umumna Kabupaten Karawang, bahkan sadayana sa-Indonesia ku Allah dijadikan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, soleh pemimpinnya dan soleh yang dipimpinnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Sarang nu dipika hormat jamaah sadayana hadirin wal hadirat, wabil khusus ibu-ibu anu gareulis. Amin atuh. Menit rumah sapisan. Sugan geus diaminkeun mah nu demes jadi mancung, nu pendek jadi jangkung. Aminkeun bae ibu-ibu anu gareulis, ibu-ibu anu solehah, ibu-ibu ustazah, ibu-ibu calon ustazah, ibu-ibu hajah, ibu-ibu calon hajah, sarang sadayana calon jenazah. Kenapa seserian ibu-ibu? Kan kalau jenazah semuanya calon, betul? Kalau ke Mekah belum tentu semuanya berangkat, tapi kalau calon jenazah semuanya pasti akan tiba waktunya. Kita semua ini calon-calon mati, betul? Semoga kita mati semua dalam keadaan husnul khot. Urang maot sing aya dina pangampura Gusti, amal ibadah urang sing ditampi ku Gusti. Sareng mudah-mudahan inu hadir sadaya ku Allah sing disehatkeun badana, sehat ekonomina, sehat pribadina, sehat hatena, panjang umurna, barokah rezekina, lancar usahana, bagus tatanina, jauh balaina, hasil pamaksudanana, kabayar hutangna. Kenceng kaciri nu kenceng amina moal salah gede tanagana, gede hutang mah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dina peuting ayeuna urang kumpul ngariung bermuajah di mushola Al Hidayah. Sinarang bapak-bapak nu make kopiah. Alhamdulillah, mudah-mudahan sadayana ku Allah sini pasihan barokah. Mudah-mudahan peuting ayeuna lungsur rahmat hidayah ti Gusti Allah.
mudah-mudahan ieu ibu-ibu sadayana nu hadir bapak-bapak nu hadir sing dikengingin ilmu anu manfaat di dunya wal akhirat. Amin malulu ti tadi geus ribuan amin. Di sore nepi ka wayak ieu amin we terus. Mudah-mudahan amin urang sing kaangkat ku malaikat. Tuh geus amin deui wae. Bu, sakedeung deui urang puas. Geus siap. Siap naonna? Dawuh Nabi kieu, man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Ngarti? Atuh kaciri kicepna kita ngartieun ieu. Sajalmana anu bunga hatena karena rek asup bulan puas. Ibu bunga teu? Pedah kunaon? Pedah rek meuli baju. Ih atuh leutik amat bunga nanti barek meuli baju mah teu kuduan lebaran wae. Coba pedah kunaon ibu bunga rek puasa ayo jalan. Kunaon sababna ceuk Nabi kieu man fariha bidukhuli Ramadan. Sajalmana nu bunga hatena kana rek asup bulan puasa haramallahu jasadahu 'alan niran mangka ngaharamkeun Allah kana jasadna eta jalma moal diasupkeun kana neraka. Alhamdulillah tibang bunga doang ibu bunga hate urang arek bulan puasa eta haram jasad urang moal asup neraka. Makanya kita sambut Ramadan dengan gembir, kita sambut Ramadan dengan bahagia. Sambutlah bulan puasa, bulan yang sangat mulia, dengan hati gembira. Sambut bulan puasa. Alhamdulillah. Mudah-mudahan orang diberi sehat nepi ke bulan Ramadan bu. Karena orang teh nyaho ari ngaran umur mah ayeuna orang hirup keneh isukan bisa jadi kita mati, betul. Karena kematian selalu datang mengagetkan kita. Ari maut ngadodoho borosok di popoho datangna temerenya ho ngagaretak taya tempo, betul. Borowe teh sok dipopohokeun ku urang teh paeh teh sugan teh moal datang ngadadak. Horeng urang sadayana ku Allah geus ditangtukeun paeh urang iraha jam sabaraha poe naon di lembur mana gara-gara kumaha eta geus aya titis tulis ti Gusti. Maka urang ieu di dunia kudu eling kana mah wa maut mah ulah sok dipopoho. Cek Rasul kieu, Rasul ditanya ku sahabat, ya Rasul apa yang paling dekat dengan kita? Jawaban Rasul, perkara yang dekat dengan kita adalah kematian, seperti membalikkan telapak tangan. Makanya orang kudu siap-siap di aye besi kaburu ma besi kaburu Ijroil dat. Bu ibu kunaon cenah urang kudu bunganya harapan puasa dawan Rasul nu saterasna kieu naumu shaimi ibadatun wa sumtuhu tasbihun wa amaluhu mudha'afun wa du'a'uhu mustajabun wa zanbuhu maghfurun. Kitu cek Rasulullah nu ibu-ibu teu ngarti naon cenah eta Bu Haji kunaon urang kudu bunganya harapan puasa naumu shaimi ibadatun heesna jelema puasa eta ibadah daripada aprak-aprakan ngomongkeun batur mending hees bulan puasa, betul. Ngan ulah hees wae ti isuk sampai kaburit abong-abong ibadah moyo iwe terus lohor lewat asar lewat atuh puasa kitu mah teu karasa.
maksudnya kumaha es kumaha Bu Haji kieu waya jam 10 pan panas daripada aprak-aprakan ka mamana mending sare eta sarena ge urang ibadah nepi ka wayah lohor ngagantian waktu peuting nu dipake sa ngaranna kailullah sare urang dina bulan puasa eta ibadah Masya Allah wasumtu tasbihun cicingna ngablengepna jelema nu puasa itu bagaikan membaca tasbih kan biasanya jelema di utara puasa mah begitu datang puasa ngablengep Bu biasa jajan isuk wudhu berang saeutik dahar jam 12 seblak jam 2 ngawadang jam 4 dahar deui peuting ngabaso aya nu kitu dihantem puasa ngarontek awakna ngeblengep kieu ya ngalumru ke alabatan topok ditanya ece karena modal sekalian tuh bang puasa kos gitu bang dibawa puasa kuat nyelo koco alabatan bajigur ningali kapas kukumbah piring alabatan odading nyelo korma ngarayap alabatan nyelo kocoa ngarayap alabatan korma Masya Allah palak-palok jam 8 kene geus kalayang koloyong alabatan ulang layangan singgit alabatan lauk mabok betul jam 2 kene kadaharan geus pinuh dikumpul-kumpulkeun jang buka nyieun kolok sagidir geus teu meuli make mangkok gidir nyieun es satelbos bala-bala sapiring kerupuk mie sapalastik ditambah dari rujak sagidir Masya Allah eta meja pinuh ku kadaharan jam 5 burit eta kolak diubek-ubek wes eta kolak eta cau di jero kolak puyangeun Bu deket ka magrib wayahna bedug eta bedug biasa tara ditungguan biasana lamun aya ajan cuek aya mah ditungguan ajan magrib Allah eta nu ajan ngelewung encan nepi ka akbar karek Allah goreng cau geus genep asup ka beutuh astagfirullah aya nu kitu eta leungeun pak kopis parebut jeung anak aduh merong lewatana kana kue beres ajan eta kadaharan na meja geus beak ditransfer kana beuteung beres buka eungap salat maghrib poho yang kere hareupeun TV aya nu kitu disamper ku babaturanna odah sirik taraweh moal cek si Ici cek si odah kedeung aing eungap sirik taraweh di mana belah kidul tereh belah kaler mah lila belah kidul mah jam 8 geus bubar sia cek si odah aing ngarek ilu ka ditu hayu buru angkat kamu sholat bener wae eta tarawehan imamna edan tarawehan eta jeung witir anggeus setengah jam Masya Allah aya di dieu ibu lamun taraweh neangan imam gancang apa imam kendor berarti ieu nu ngaredana ieu di dieu ya eta imam ku gancang-gancang teuing gara bagurubuk teu pararuguh Allahu akbar woi tapi abdi mah teu nyalahkeun ka imam sih imam mah kababalakeun eta provokator nama Bilal eta Bilal mah wariweuh mah salatan tarawih raweh jamiatul makmumah aya nu kitu Masya Allah torojol bapak-bapak tarik minantu imamna budak ngora sorbana kuat ngambay katana aki-aki teu laku tukang diukna ge aki-aki mah teu laku taraweh mah kudu ngebut imam kaharep Allahu akbar euy bismillahirrahmanirrahim balik men astagfirullah eta imam maca ayat maca surat maca bismillah eta al-fatihah kuat sakali ngapan nu penting mah nereh we nepi ka markas amin maca surat al-qumut mah beulit
ruku Allahu Akbar tangke subhanallahil azim langsung sami Allah liman hamidah Allahu Akbar tungtang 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 malaikat ieu jelema salat apa senam lantai kaluhur ka handap coba tuh imam para imam dengekeun ngaji eta salat tarawih tong gancang teuing sabab makmum di tukang lain budak ngora doang loba aki-aki jeung nini kuatna rilek beheung batur beres ngadoa menang saminggu turun bero eta imam tungtung nama aki-aki keneh nu ditewak nu geus biasa ngimaman cek anak muda imam aing mah lila kajon lila nu penting nepi aki-aki pan ngimaman di hareup Allahu Akbar Bismillahirrahmanirrahim batuk heula atuh budak ngora ribut lila diuk dari yuk budak ngora mah heula aki-aki meuni hese nepi ka waladolin teh anggeus digotong budak ngora diculik diasupkeun ke jero bedug habis lila tungtuna tarawih bubar aya nu kitu ulah sampai gitu tah sedang-sedang saja kalau tarawih ulah gancang teuing ulah kendor sabab ieu momen ibadah setahun sekali tidak ada di bulan lain yang namanya tarawih hanya di bulan Ramadan jeung deui ibu-ibu ulangan saukur awal-awalan doang tarawih kadituna mah tarak abong-abong tarawih kadituna tara sabareh leuwih kadituna deui tarawih atuh tarawih geus tara malam kahiji malam kadua kos nu heueuh riweuh masjid mushola ngadadak leutik eta jamaah di kaluar-luar mun sibuk DKM nyangan ampar detemuan maklum open turnamen pertandingan baru dibuka peserta masih banyak yang datang guru sekolah perengajar taraweh betul karyawan libur kerja taraweh betul budak sekolah libur belajar taraweh tukang dagang perekeneh semuanya masuk musola masuk masjid taraweh malam kahiji rame unggal musola unggal masjid beres sholat tadarus malam kedua malam katilu mulailah babak penyisihan mulai sudah banyak yang tereliminasi di tukang geus eueuh tilu jajar dicekek juri gawe balik deui nu nyesan nini waduh jeung budak laleutik betul nu ngarora pindah ka hareupeun mixer nyeunan bolu siang aku hayu aya nu kaditu tarawehna ka mall tuh aya nu ka Cimol ka Cikampek betul aya nu ka Karawang budak ngora ngadon melian baju taraweh hanteu beurang puasa hanteu aya nu kitu nu teu puasa nu teu taraweh eta panglobana bajuna nu kitu ibu-ibu nu teu puasa panglobana kuehna da eta beurang nyeunan we kue ayo ngaku sia aya nu kitu aya giliran we lebaran hayang ilu pelit matak lebaran ayeuna mah kudu diseleksi karena soal apa banyak kecurangan jalan nu teu puasa hayang ilu lebaran mah pikeun puasa ceu betul antara puasa di bulan Romad wasum tuh tasbihun cicing nage sarua jeung maca tasbih mending ngablengep daripada ngomongkeun batur perete di dia ngaji ibu-ibu bulan puasa perete awas namun teu diperekeun pengajian jaga bibirta soalna ibu-ibu sok teu nyaho tempat di majelis talim aci ngomongkeun batur jadi berwe di mana-mana wae ge salaki diomongkeun mitoha diomongkeun cuman di bulan puasa mah meureunna nanyakeun sia meuli baju di mana aing mah geus boga 3 setel anu shimmer aing mah geus meuli upin ipin aing geus meuli betul awas teh ibu-ibu jaga lisan kita jaga mata kita jaga jari kita dina perbuatan goreng di bulan Ramadan kunaon sababna sabab ganjaran dilipat ganda dosa ge dilipat hati-hat ulah ngomongkeun bat ulah sok sirik kabat aya nu sok sirik tatangga kabeli enmek meuli paramek tatangga kabeli pajero manehna meuli panadol tatangga kabeli sawah muriang tatangga kabeli mobil manehna setru dibawa ka rumah sakit na ke ambulan geus di eta rumah sakit manehna ngadenge deui tatanggana kajieun imah manehna mod
anu sirik kan aya picen. Itu adalah penyakit-penyakit hati anu hese ubarna. Matakna ibu-ibu sadayana ieu di alam dunia teh loba pisan penyakit hati anu paling utama anu teu bisa diubaran ku dokter. Mana penyakit hati loba? Hiji nyangukeun syirik, pidik, dengki, cail, kaniaya, ujub, ria, sombong, takabur, koret, kedul, sarakah. Eta kene kadituna loba kene. Nomor 413 na abdi poho, nomor 14 na abdi teu ingat. Atuh kumaha geus poho mah geus. Nu ingat we ieu mah. Di antara itu adalah penyakit-penyakit hati. Mangkaning ubarna di dokter. Neangan di apotek obat moal aya eta penyakit hati. Nu tadi ku si Akang di tukang dinyanyikeun teh tadi. Anu mana nu rarerah nu kitu teh. Oh eta. Allah ubarna cek ulama kieu dangukeun ku ibu wadawaun qol bi khamsatun patilawatun bitadaburil makna walil batonil khala wa qiyamul laili wa tadarru bisahar wa mujalasatu sholihinal fudala. Ngarti henteu diartikeun ku si Opik aya kamakola Opik pil kaseti ngandika si Opik dina kasetna heuh eta tah ngartikeun nu tadi rarera rera obat hati ada 5 perkaranya. Yang pertama baca Quran dan cakep. Yang kedua bareng sholat malam. Yang ketiga zikir malam perpanjanglah. Yang keempat perbanyaklah berpuasa. Yang kelima berkumpullah dengan orang soleh. 5 perkara nu bakal ngubaran hate urang. Mangka nagara ubaran eta hate ulah awak wae nu diubaran awak mah calalager tapi hatena garer. Awakna mah sehat da olahraga barang dahar beuki nanaon asup cager awakna mah laliduh awakna mah tapi hatena garering. Sok pariksa hate ibu gering. Sombong aya nu sombong aya nu koret aya nu beungar apa nu miskin. Saya tanya yang koret yang sombong orang kaya apa orang miskin? Orang kaya lah, nu miskin naon rek sombongkeun sia. Imah kitu boga. Nu koret saha? Atuh nu beungar, nu miskin mah puguh teu boga. Leres. Itu semua penyakit-penyakit hati yang harus kita obati ya kedeung rek Ramadan ya. Ulah sok sirik ka milik batur, milik geus diukur ku Gusti Allah, betul. Milik jodoh pati bagja cilaka geus aya titis tulis di Gusti ulah sok sirik moal patuker moal pahili moal nyasar betul geus bae nu aya tarimakeun alhamdulillah kan kita jangan berhenti berusaha melengap wae mata kiri jelema ulah sok sombong nu beungar ulah sok ulah sokor naon rek sombongkeun ku urang. Jadi jelema beungar kabeh ge titipan, sawah titipan timbang akuan doang paeh mah teu dibawa. Betul? Mobil ngacugrug di hareupeun imah urang, anggap eta keur parkir. Irah-irah eta mobil bakal Allah dina parkiran urang. Sebab urang timbang teu bisa ngaboga-boga sadayana milik Allah. Da paeh mah teu mawanana. Mobil alus embungeun dipake mayit, embungeun. Sebab mayit mah geus bogaeun. Boga kendaraan jet pribadi. Orang yang mati pasaran airline
Allah nu wani ngabonceng sorangan wae baroning nu bodona nu pinter nage embungeun nyupiran anak embungeun betul apa tidak matak dengekeun hei jelema koret jelema sombong dengekeun urang hirup di dunia bakal pak Israel bakal secara tiba-tiba ulah sok sombong jadi jelema tonjok tunjuk kanu miskin waduh mentang-mentang beunghar kajenteng anjeun beunghar tetep anjeun butuh bantuan orang yang miskin betul apa tidak boga sawah lega rek saha nu ngagarap lain lamun lain anu miskin boga imah gedong rek saha nu meresa nu lain orang miskin teu geuning nu beunghar mah tibang tunjuk acung kadang-kadang nunjuk sampai ke suku sombong luar biasa betul ya jelema sombong mah sok didoakeun ku batur saan ngadoakeun atuh eta anak buahna si modal sia bener wae pan doa orang miskin mah diijabah pae tanu beunghar teh nu miskin atoheun bejaan tuh denungan siapa innalillahi wa inna ilaihi rajiun bari nyengir ilu ngagotong la ilaha illallah la ilaha illallah dibawa ke kuburan diturunkeun ka jero liang lahat saat nu ngalayak kuburanana nu miskin modar sia ayeuna lepek wae dina yak ayeuna mah sia keur hirup molototan wae sia tunjuk acung sia ayeuna mah mod betul apa tidak makanya orang kaya jangan nu miskin ulah bedeg lolobana nu miskin sok bedegong sia bari jeung gede omong deui nu miskin mah gede omong pak cek nu miskin lamun aing beunghar cek nu miskin ya tibang muludan ku aing ditekel kabeh cek nu miskin udah ngomong lagi lamun aing lamun keur ngalamun masyaallah terus ayeuna kumaha cenah arek muludan ieu nya aing mah teu boga nanaon nya lamun beunghar cek aing ku aing ditekel kabeh gede omong sia mah kitu maka urang sadayana kudu aleh hirup di dunia urang bakal mati semuanya mati Israel bakal datang menghampiri kita buat yang kedeng balik hadir datenya Israel geus nungguan we di jalan Israel hanya terlihat sama orang yang mau mati betul kajian teuing urang loba nu ngariung jelema keur sakarat nu ngariung lobaan mere talkin kana cepil urang nanti nungtun ka urang sadayana tapi eta Israel datang nu sejen moal ningalikeun hanya orang yang mau mati yang bisa melihat datangna Israel kumaha ayeuna geus kadeuleucan Israel datang berarti encan bila datang Israel mencabut nyawamu semua akan menggigil sekujur tubuhmu fardu kifayah akan berlaku pada dirimu Israel datang teu sorangan Israel datang mawa rombongan saha rombonganana 10 malaikat ngarana Israel kabeh geus katempo can Israel berarti lila keneh Israel datang menghampiri orang yang mau mati Israel pimpinanana cicing dina embun-embunan jelema nu rek paeh Israel anu salapan anak buahna cicing dina dampal sukuna jelema nu rek paeh siap ngadorong nyawa ti handap nepi ka luhur maka didorong eta nyawa ti handap dampal suku ku malaikat Israel nu salapan set eureun lebah mumuncangan dampal sukuna geus paeh ka luhur hirup keneh sok cabak jelema nu rek maot panggeulana dampal sukuna nu tiis sing teu percaya enjung geura buktikeun aya nu rek paeh di dieu Allah eta nyawa didorong deui ku malaikat nu salapan set eureun lebah tuur ayo sok angatkeun beusi urang nu kitu sabab ieu kabeh ge bakal ngalaman ieu paraksana moal meureunnan didorong deui eta nyawa eureun dina lebah bujal ka handap paeh ka luhur hirup keneh didorong deui nyawa eureun dina lebah dada didorong deui eureun dina lebah peuheung di tikoro nepi ka tikoro eta nyawa diserenkeun ka Israel pusat nu aya dina embun-embunan jalma nu rek paeh
maka ditarima eta nyawa ku malaikat Israil, dicabut eta nyawa di dhuwur embun-embunanna jelema nu rek pae sareset. Inna lillahi wa inna ilaihi pae. Terus dikamanakan orang sanggeus pae ceuk atuh dipandian heula meme dikubur ge wah ka dikubur wae. Setelah kau dimandikan kain putih yang dibalutkan, betul. Makanya gara marandi sama medi pandian sih ya. Gara tutup aurat sama medi tutup salilana. Setelah dimandikan kita akan dipakaikan pakaian yang tidak bermodel. Bari jeung eueuh warna eta mah bodas kabeh teu bisa milih. Tak berkantong, tidak bermerek. Kain kafan 4 lapis yang rubak yang lebar. Siap menutup badan kita di talian luhur handap pocong ngaranna. Cieun teu. Matakna kudu diingetkeun nepi kepala batinya tak urang hirup teh kudu eling ka pae. Hei nu beunghar, ulah koret. Ulah sombong. Kamu juga akan mati. Betul. Setelah kita dibungkus, dinaonkeun. Setelah kau disolatkan ke pusaramu, kau diantarkan, kau ditinggalkan di dalam kubur yang gelap gulita. Kau tinggalkan dunia yang selama ini kau anggap surga. Dikubur sieun teu solangan ae eueuh nu matur. Manakah hartamu eueuh, manakah keluargamu, tetangga baralik, kolot baralik, salaki baralik, anak baralik. Manakah bestimu eueuh leungit ti kamari kabur. Ngadenge urang pae geus kabur si besti ti kamari. Selain amalmu, betul. Sorangan wae dikubur di kolong awi. Sapopoe hees dienggon halus, kasur empuk babara tumpuk. Bantal bagus, masya Allah. Eta sare make ace tiis. Paeh mah geuningan eueuh amparan-amparan acan teu nu beunghar teu nu miskin teu nu goreng teu nu geulis kitu kabeh ge sarua. Naon we disombongkeun geus paeh mah. Mana duit loba teu dibawa. Harta banyak tidak dibawa, rumah gedong tidak digendong, anak balatak eueuh nu milu, salaki kasep moal milu. Milu teu. Milu nganterkeun doang. Kitu ge bari ceurik sabelah mata, sabelah dilalak lirik nyangan randa. Makanya rugi kita, betul. Geus bae mah geuningan urang sorangan wae eueuh nu matur. Kajen teh geulis cemper niki maaf geus bae mah jadi bang. Kajen teh kasep gagah keren tampan setep eta manehna geus bae mah jadi bang. Tidak ada yang sudi nemenin kita, tidak ada yang sudi ngabaturan urang kabeh. Badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa. Anak suami tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasa dipendam. Jreng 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 jreng. Aing nyanyi sorangan, ngamusikan sorangan. Eta jang naon aya di tukangnya. Amang si cicing wae ya. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Musiknya geus aya dibuntut. Ajan lah sakit ge lumayan. Maklum can connect bluetoothna can aktif.
Cek ditakon pae kalau cengar cengir ieu nurus tunjung dia lain sieun mah sieun teu geus pae mah sorong. Ingat tanah kuburan manggil ka urang unggal poe 5 kali. Ulah jongjon teuing hirup mentakna ge. Jangan merasa masih muda, jangan merasa masih sehat. Pae mah teu kudu nungguan kering, teu kudu nungguan kolot, ceu. Nu jag-jag loba nu pae ngadadak, nu anu cager loba nu pae ti heula. Nu gering mah cager deui, nu cager pae. Nu kolot mah hirup kene bari jeung kundang iteu ke nu jag-jag wah ringkas pae. Teu kuduan pejabat, teu kuduan rakyat semuanya mat. Kahatur Bapak Gubernur denge dia gubernur direktur jeung insinyur palingnya di lembur ieu aya ge tukang ngebubur jeung tukang cukur kabeh bakal kalian denge sia tukang cukur. Katur Bapak Bupati Ibu Hajah jeung Bapak Haji aki-aki jeung nini kita semua bakal pasti. Katur para pejabat denge siapa pejabat inspektorat dan direktorat yang bangga berdasi bersepatu bertas dengekeun betul di dia mah paling ge aya Kang Mamat penjual tomat umur kita bakal tamat pae kabeh ge moal aya nu teu pae presiden gubernur bupati camat dewan lurah wakil komo RT mah ustazah kiai ajengan bakal pupus ya pae deh ka kiai gila imang ngadengeuna ge teu hayang teuing pae kabeh ge bakal pae. Tanah kuburan manggil-manggil kita setiap hari 5 kali nanti kadenge kucele mun kadenge mah kabur urang sieun naon cek kuburan kieu cek kuburan hei jalma-jalma Syarminah otka Mimin Mumun dengekeun ku sia aya si Mimin si Odah aya si Odah si Ona si Oka aya si Ito aya si Tati eta ngaran Tati aya wae di mana wae cak tanah kuburane jalma-jalma nu aya di luhur tanah anu keur maksiat di luhur tanah nu tara ibadah nu tara eling ka Gusti Allah denge ku anjeun kabeh anjeun bakal balik ke jero taneuh yeuh kaula nungguan datangna anjeun ceuk taneuh sing ingat dulur anjeun bakal babalik ke jero taneuh asal anjeun ti taneuh bakal balik ka taneuh cek kuburan kieu ana Baitul Wahdah naon cenah cek taneuh ana Baitul Wahdah yeuh kaula teh tempat nyorangan kuburan teh tempat nyendiri tidak ada yang menemani di saat kamu sendiri eueuh nu ngabaturan tak ada orang tua tak ada saudara tidak ada anak tidak ada suami tidak ada teman dan saudara Allah kabeh oge anu ngabaturan ka urang komo si Besti geus kabur teh kamari atau ulah nama-nama teh gablek Besti teh mana naon Besti bukan naon si Besti ka pasar jeung si Besti jalan-jalan jeung si Besti betul boga kadaharan inget tak si Besti Besti aing boga koleksi hayang embung jelema nu jauh ditelepon tah nu deukeut hareupeun mata tetangga bere tetangga tiba ngambean udah sengit amat ieu kolak kadu barang di jolo di paruntahanna horeng manehna tetanggana tanu ngolok dosa nu aya sia batur ngambe betul tetangga heula-heulakeun aya naon mah jeung tetangga kene nyeri beuteung mun matak eta di kerok si Besti jauh sapaling kerok anu deukeut
pae nganterkeun udah deket betul mana pae mah Allah nunulungan ka urang salain amal urang anu dibawa ku urang cek tanah eta kuburan tempat anu sepi tidak ada yang menemani paja'ala kamunisan cek kubur maka gerak bawa babaturan anjeun di dunia ka jero kubur naon batur urang siapa teman kita yang akan menemani kita di dalam kubur cek tanah kuburan biqiraatil Quran batur urang di jero kubur adalah bacaan Ece osok maca Quran bapak osok maca Quran sokra aya osok lalabana bagus pinter da Quran mah tara dibaca tara dibuka nu dibuka nohop sekalian sekali-kali maca yasin ge macana di nohop geus kurang ganjaranana oge da jelema maca yasin nah maca Quran nah teu kuduan wudu betul sedangkan namun urang jaga Quran la yamassuhu illal mutahharun teu manang dicabak kecuali jelema nu suci matak moal meunang ganjaranana ibu maca Quran dina HP tuh aya Quran balata Quran sebelum diangkat kalimat-kalimat ayat-ayat anu dina Al-Quran baca ku urang sadayana sing rajin maca Quran atuh kadang deui bulan puasa ya nuzulul Quran turuna Al-Quran eta di bulan Ramadan banyakin ibu baca barisa teu macana anyo teh yang rada ragu ya coba rek dites bener-bener bisa teh mun bener ibu bisa maca Quran coba teruskeun ayat anu dibaca ku abdi siap bu ayo teruskeun kalimat anu dibaca ku abdi ayat anu dibaca ku abdi nganek ditanya heula ayatna hayang nu panjang hayang nu pondok oke siap teruskeun nya pan ari nyanyi mah tadi bisaeun wae teh nurutan Bismillahirrahmanirrahim Qaf teruskan geuning caricing wae cenah hayang ayat nu pondok Qaf atuh budak kalaneman kap cenah atuh eta mah alif-alifan oroke bisaeun tebal lener ibu-ibu yo diberi ayat pondok teu bisa geus sugan anu panjang mah bisaeun siap nu panjang Bismillahirrahmanirrahim Qad sami'allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah teruskan si Ici itu ngadenge nu panjang nu pondok tuh bisa coba sekali deui sugan ieu mah bisa ieu mah pasti cuma astagfirullah kabina-bina lurah ieu ge masyarakat ieu sekarang ieu balalener ieu teh ibu pangajian apa artis organ bisa nakana nyanyi doang kana ngaji mah teu bisaeun makanya baca Quran jelema tukang maca Quran di jero kuburna bakal boga batur nu tara maca Quran di kubur sorangan makanya didatangan ku malaikat munkar nakir jeung didatangan ku malaikat sujaul aqra nu bakal ngrakeb ka urang sadayana bakal macok ngabelit ka awak urang sadayana cieun teu mata kayu ti ayeuna geuraneangan batur ke jero kubur cek jero kubur cek tanah kuburan teman kita adalah nanti di dalam kubur bacaan ayat-ayat suci Al-Qur'an insya siap ini pesan pertama dibaca baca Quran siap percuma ngaji kalau tidak dipakai ari ngaji mah gampang hadir babari tapi makena nu hese ce kadang-kadang balik hadir teu meunang nanaon ngan meunang berkah teh jeung papais betul udah mengorbankan harta mengorbankan waktu tenaga ibu balik ka imah teu mawa ilmu rugi tidak rugi dong baca Qur insya nu kadua cek tanah pan 5 kali digerokeun anak urang cek tanah nu kadua wa ana baituz zulma kuburan adalah tempat yang gelap kuburan tempat nu poek
Poek teh Bu? Emang geus ka ditu? Sotoy. Poek kuburan teh Bu, da urang ka ditu teu mawa lampu, teu mawa listrik, teu mawa neon. Dawuh pagawe PLN di ditu mah. Jelas gelap. Baitu zulma. Panawiruni cek tanah kuburan bawalah cahayamu di dunia ke dalam kubur. Urang teh ka ditu kudu mawa cahaya, kudu mawa lampu. Naon lampuna? Biqiyamil lail, dengan cara bangun malam salat tahajud. Ibu osok tahajud. Jawab, osok tahajud. Sokra aya osok lalabana ini jalalujur hebat. Ditanya tahajud aya osok aya tara di hudang ti peuting osok ngado naon sia taski atuh cebok heula ih jorok urang tangkil jorok sia taski HS deui ini amit auzubillah min dzalik atuh cebok heula leumpang heula karek ngaringkuk deui mah taski golepak HS deui sabala lener ya. Coba bangun malam sholat tahajud tuh kudu loba 2 rakaat dari can beuki mah ngalalanyahan geus tua bangka ge ngalalanyahan be keneh. Tahajud 2 rakaat gak usah banyak-banyak. Yang penting istiqomah tetap enggak penting udang 2 rakaat. Teu bisa Bu Haji sholat sarua bae sholat tahajud jeung sholat fardu sarua. Nu beda niat. Usolli sunatan tahajudi rakaataini lillahi ta'ala. Allah diangkat dengan orang niat nah teh niat abdi sholat tahajud 2 rakaat karena Allah. Naon cenah babacaanna Bu Haji lamun apal rakaat kahiji surat Al-Lail lamun apal gitu ge. Rakaat kadua lamun apal surat Al-Insyirah. Nu mana Al-Insyirah? Alam Nasrah. Nya biasana sok teu wawuh arana. Lamun apal, lamun teu apal kumaha? Atuh aku leuweng geus. Oh udah maca kuliah ge pabelit wae lah wala ana wala antumna. Enggak usah mending kulhu kabeh lah. Rakaat kahiji kulhu, rakaat kadua ge da emang biasana ge maca. Salat subuh, salat lohor, salat asar, salat maghrib, salat isya. Uyuhan sia teu mabok kulhu unggal poe. Beres sholat tahajud ngadoa tah waktu ijabah teh ti peuting waktu batur harees urang hudang ngadoa ka Allah men. Osok menta osok ngadoa menta naon? Oh mau jauh duit abdi butuh duit budak bala takutang rawai salaki bangek ya Allah makaning mio 8 bulan deui ya Allah emo kerek cair kamari ya Allah jang isukan eueuh jang setor. Eta minta ke Allah minta duit menang tante menang pada menang sia itu menang kunaon bebas minta ke Allah masuk karena urusan dunia urusan akhirat minta ke Allah lebih baik curhat sama Allah daripada curhat dengan status betul orang curhat dengan status teu kablek beas curhat dengan status oh nu mere kalau dia lenek ku jelema nu goleuheun ka urang melebok sateunya 2 poe akan kadinya. Pas saya ajong salaki curhat dengan status buku keur diintip wae ku randak sia. Betul apa tidak? Mendingan curhat ka Gusti. Mending minta ka Gusti. Ngan saya sarankan kalau ibu sholat tahajud 2 rakaat mentana tong loba teuing. Teu saim. Mas sholat 2 rakaat menta sabreg-abreg ya Allah. Menta imah 4 tingkat. 4 tingkat anu kumaha dihandap hayam. Di tengah abdi di luhur berit berarti imah panggung meureun eta mah nya eta mobil genep bari jeung teu boga buruan deui ge teu bisa deh mawana oge ngari riweuh batur kenah hayang boga sawah genep hektar salat tibang 2 rakaat saimbang teu ya salat 2 rakaat kieu bae ngadana ya Allah ngarti meureun geus sakitu we Allah ge ngartieun kabutuh ibu. Allah tahu apa yang ibu rasakan. Allah tahu ibu banyak hut.
Allah nyawan ibu teboga du nyawan. Tapi kuning doa orang teu dijabah Bu Haji teu turun duit, emang hayang turun duit ngagubrag. Allah mah lain teu bisaan Bu. Muragan duit kubrag we sakarung. Coba ibu seandainya ibu dipuragan duit sakarung, rewas moal. Ieu duit di mana? Bungar ngadadak cek tetangga moal salah muja. Betul tidak? Terus ngadoa ama ulah bosan sebab Allah teu penta dibosen teu bosen dipenta ku urang. Tapi urang nu sok bosen menta ka Allah. Betul. Makana urang geura loba menta ka Gusti can dijabah, sabar. Mungkin doa urang can nepi ka Allah karena dosa urang ngahalang. Sabab teu sakabeh doa nepi ka Allah, aya doa loba doa anu teu dijabah ku Allah. Aya 3 golongan jelema doana teu dijabah ku Allah. Kedeung urusan kuburan kakarek 2 ya. Hiji kuburan tempat sepi babaturan urang macakur. 2 kuburan tempat nu poek naon caangna hudang tipet. Salat tas tahajud ngado tapi doa urang can diijabah. Yeuh sabab musabab narek dibejaan. Kunaon doa urang teu diijabah ku Allah. Ada 3 golongan manusia yang doanya ditolak sama Allah, tidak diijabah sama Allah doanya. Ngadoa mah ngadoa eta doa nyangsang di tihang listrik. Ngadoa mah ngadoa doana nyangsang di tatangkalan. Bahkan anu balik deui ka dunia dipacok hayam atuh boroning diijabah meureunnan horeng teu nepi-nepi at. Saha doana anu ditolak ku Allah? Hiji dengekeun ceuk. Nu moal diijabah doa nomor kahiji rombongan awewe nu doraka di salaki. Moal diijabah sia. Aya we di awewe nu doraka ka salakina. Nu sok nyarekan salakina. Nu sok molototan salakina. Nu sok nitah tunjuk acung ka salakina. Belah mana diukna? Belah mana? Oh belah luhur. Ya cek salaki mah harus dicarekan, lebat yang dicarekan yang kedua bener kalau tenggar kalongon. Capek-capek salaki mah tong dicarek. Eta biasa nusuk nyarekan salaki tukang ngaji apa nu tara ngaji? Jawab nusuk ngaji apa nu tara ngaji? Nusuk ngaji, nu tara ngaji mau lah dibahas. Beroning ka salaki na kaulah kita nurut si eta mah. Betul. Dan iya nusuk ngaji ulah sok nyarakeun majelis taklim. Yang ngaji mah ngaji ka salaki bedegong. Berai isu, lain beresan heula imah, uruskeun salaki, uruskeun anak, kalah ngaledok banget. Maka bedak mena 4 lapis. Halis ka juralit. Bulu mata anti badai dipake, dibang rek ngaji make bulu mata. Ha, eta pabriket malah indah ka beungeut koneng hejo beureum aya di luhur mata. Salakina nanya, "Mama rek ka mana?" "Rek ngaji, ngedong teu loba omong cicing." Tuang goreng budak uruskan tuh can hudang tuh hudang pandian tuh suapan usia tuh naik dahar kayak juga sasa di kosmos meuli deungeunna tadi masak ayeuna mah emang mama reka mana rekosidahan aya nu kitu urang tangkieu bapak mun boga pamajikan geus model kos kitu geus wayahna diasukeun ka freezer tuman kasalaki bedeg moal ditarima do sabab ridho Allah aya dina ridho salak teangan ridho salaki hanya salaki tapi sebelum nyapong anak kawin jeung nu kos kitu arek marudah kumaha geus kolot aya ngerti casing segala rupa geus we nu aya nya salakina goreng hideung ti baheula ge kos kitu nya urang capek ti baheula teu gableg naon ari eta anak balatak sia arek marudah kumaha mata kula doraka ka salak salaki mah kudu turut karena ge salaki sana saluhureun sanajan pendek lakna ladenaneun salaki mah kudu diladen kajen teuing bisaeun ninyuh kopi sorangan bisaeun nyokot sangu sorangan tapi urang sebagai istri hayang menang ganjaran ti Allah tuh salaki hayangan ngopi tinyuhkeun kopina bila perlu inumkeun ka bibirna. Betul. Mata kayu gara teangan ridho salak. Jagalah suami, jangan kau sakiti ridhonya suami, ridhonya ilahi. Jagalah suami, jangan kau sakiti murkanya suami, murkanya.
Mohon salaki eker pusing ibu ulangi lurung sing anggur buka rok jeung samping ngasongkeun bujur jeung mohon salaki hayang nyandung wayahna kudu didukung sabab henteu meunang embung dan ngorageus melendung amit-amit nauzubillahimin. Awas suami-suami, jangan mentang-mentang kamu sebagai seorang suami istri kudu nurut ka salaki, jangan mentang-mentang kamu jadi pemimpin dalam rumah tangga lantas seenaknya kepada istri. Betul Bu? Ingat, istrimu adalah manusia yang harus kamu sayangi, istri adalah makhluk yang harus kamu cintai, istri adalah makhluk yang harus engkau hormati. Betul? Bukan untuk dipermainkan, bukan untuk diinjak-injak, lain keur digawekeun sabab pamajikan lain babu. Mentak mun embung dicarekan ku pamajikan, mun embung dikeselan ku pamajikan, mun embung dipolak-tatan ku pamajikan, mulai saat ini salaki kudu hararideng. Betul Bu? Sabab pamajikan mah kumaha salakina? Pamajikan mah hanya sebagai penumpang, supirna salaki. Lamun supirna bener, penumpang juga bener. Supirna salamet, penumpang salamet. Supirna nyasab, penumpang. Supirna ngacungkal urang ge kumaha sup pamajikan mah kumaha salak salaki bager pamajikan ge salaki sopan urang ge salaki galak urang ge nyekek bisa jadi sia. Betul? Hiji nu moal dijabah doa pamajikan nu doraka ti salaki sabalikna salaki nu doraka ti pama lain salaki wae lain pamajikan bae nu doraka ka salaki, salaki geloba nu doraka ka pamajikanana. Salaki kumaha tuh tukang ngabohong, nu koret, saringkuh, ta eta. Aya di dieu nu kitu. Kenge salaki sia. Endo ibu-ibu meni puas. Nu kadua nu moal dijabah doa adalah anak yang durhaka terhadap orang tua. Denge anak aya di dieu nu doraka ka kolot. Aya di dieu anak nu blengong ka kolot. Ayah anak nu koret ka kolot, nu sok nitah ka kolot, pugu maneh pagaweanana. Betul Bu? Zaman ayeuna banyak orang tua yang sakit hati oleh anaknya, tidak sedikit yang meneteskan air mata ku anak. Padahal teu mikir bahwa urang adalah datang ke alam dunia hakikat Allah nu nyiptakeun syariat indung bapa. Moal aya urang lamun eueuh indung bapa, da urang teh teu murag di luhur langit ngagedeblung. Urang teh kaluar di jero batu, tapi urang kaluar di rahim ibu. Mata urang disebut cilema. Kunaon disebut cilema? Sabab jolna tina beuteung emak. Nu kaluar ti bapa mah urang teh cilepah. Ku sabab kaluar ti emak jadi proses yang sangat melelahkan. Betul? Teu ujug-ujug sagede kieu, teu ujug-ujug urang teh. Kumaha heula mimitina? Sameme urang lahir, sameme urang di jero beuteung emak, urang aya di alam ajali heula. Di alam ajali ku Allah geus ditangtukeun milik rezekina, ditangtukeun jodona, ditangtukeun umurna sabaraha taun, jodona si eta, anakna sakitu, beungarna sakitu. Umurna sakitu, poe anu jam sakitu paehna. Geus aya titis tulis ti Allah. Geus kitu bapak urang jeung emak urang garelut. Ladang gelut jadi urang. Menetes air yang hina ke dalam rahim seorang ibu, betul? Jadilah kita semua di dalam rahim ibu. Berapa bulan kita di dalam rahim ibu? 8 bulan, anu 10 bulan, anu 8 bulan, anu 7 bulan, betul? Bari jeung teu babari eta reuneuh teh berat. Berat teu? Capek teu? Geuning dedeyeun. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan leuleus nageseueul puyeng teu naon teu asupna naon. Cai ge kaluar deui, teu saeutik awewe nu keur hamil muda pada diinfus. Betul apa tidak? Sabab hendak puyang seueul, sabab eta calon orok di jero beuteung teh diguar ku malaikat. Salila 4 bulan 40 poe jadi cai mimiti cai mani, tambah 40 poe berubah menjadi darah, ditambah 40 poe berubah menjadi daging. Umur 4 bulan kakarak usik eta orok di jero beuteung sabab dihirupkeun rohna ku Gusti Allah. Wah, esok hirup orok di jero beuteung umur 4 bulan. Mulailah rasa hendak seueul geus rada leungit. Ngan beki gede deuneuh urang eta tubuh awewe anu keur-keureuneuh geus teu pararuguh. Ditilik, digigir bentik, disawang, di tukang dengklang,
ditetep diharap buret lamun diuk karek hudang meni muntang ngatorok tok tok cereng lamun serba salah nang kuban salah nyangigir salah nang karak salah nang kuban sieun tang kurak budak meledug teu pararugu eta orok di jero beuteung uyuhan hirup padahal beuteung mah urang teh hareurin jabani ngepoek jauh jandelaan aya hiji-hiji nage gerbang angin perebut wae jeung bapana budak da sok aya geuning saminggu sakali mah alal-olol ka jero eta ngalongokan anakna betul apa tidak cicing budak sia moal ngarti urusan emak geus umur 8 bulan-bulanna awewe nu keur-keureuneus tempok kusang kaseng teu pararugu kedung-kedung kacai kieu kedung-kedung kacai kieu betul tidak gablek pagaweanna nama udud we udud sebel aing teh lalaki kos gitu betul apa tidak matak maaf bapak-bapak perempuan derajatnya ditinggikan oleh Rasul 3 tingkat dibanding bapak kurang sababna sabab perempuan punya apa karakter ataupun punya peranan lebih banyak daripada bapak dalam urusan anak ibu mah hamil melahirkan menyusui bapak mah tunda saham doang betul apa tidak matak dinyanyikan dina lagu ibu ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung melahirkan menyusui mengasuh dan merawat lalu membesarkan putra-putrimu itu tekudu loba-lob waktu nages pet ibu-ibu nages tunduh encan ih can tunduh keneh wae sia ibu-ibu derajatnya ditinggikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 tingkat dibanding bapak karena ibu-ibu banyak peranan ketimbang bap heje ibu-ibu bisa ham bapak-bapak hamil tunda saham doang yang kedua ibu ngalahir bapak-bapak ngalahirkeun henteu alah ngudun wae di pos kamling urang mah keur ngahojon anu dibelek cek batu teh cepat pamajikan sia keur ngajuru heuh aing mah teu walalatir cenah nyeleuna ngan sakitu-kituna teu tararega ngomongna kitu maturan hanteu lain ngiluan niupan mah di jero kalah ngudud aya nu kitu salaki kos kitu tembak dor ngelahirkan taruhanana nyawa tidak sedikit wanita yang hamil melahirkan mati di meja operasi betul seorang ibu berkorban demi anak apapun dikeluarkan demi anak air mata darah keringat air ketuban kucurkeun kabeh demi anak tapi anak nadorak aya anak dorakan di dia tembak dor uman sia Masya Allah datang ngajuru nyeri tuh bu nyeri taruhanana nyawa pak Masya Allah eta pan pagawean bapak mata saya kudu karunya ka pamajikan sanggeus ngajuru awewe naon deui bu nyusuan bara tahun 2 tahun ke zaman baheula kolot baheula mah narurut nyusuan budak teh 2 tahun can disapi umur 2 tahun mah budak ayeuna mah karek 2 bulan diganti ku susu embe diganti ku susu sapi matak anak lagi buara randal acul-aculan wae itu bisa dicekel sabab anu ngalir dina tubuh anak kita bukan ASI bukan air susu ibu melainkan susu embe matak budak nage moal ngadenge omongan indungna geus eueuh peurah-peurahna budak baheula mah tiba ngadenge indungna nyentak langsung murungkut sieun coba budak ayeuna disentak malik nyen dipolototan malik molot dititah tarada betul ulah nyalahkeun budak bongana disusuan kumbe mau susuan ku ibu gerege ASI 2 tahun berturut-turut ASI adalah susu termurni sedunia
bahkan eta ASI mempunyai 4 kelebihan 4 keistimewaan anu ibu-ibu tenyawan. ASI ngabogaan 4 keistimewaan. Heje dengekeun, ASI itu tidak memakai pemanis buatan, mata kajenteng amis moal batuk orok urang teu make gula, amisna alami. Nu kadua tanpa bahan pengawet, aman pikeun orok eueuh bahan pengawet. Nu katilu tanpa isi ulang, ayaan wae geus kempes ayaan deui, geus kempes ayaan deui. Nu kaopat cocok untuk semua umur. Orok cocok, pemuda cocok, aki-aki. Ngan rada hese nyapi aki-aki mah. Nyapi orok mah 2 tahun ge eureun diberian sambiloto pait. Nyapi aki-aki mah ditapdokan cai kebo ge teu eureun. Gila aing tak aki-aki. Mantakna ibu, masya Allah. Eta derajat seorang ibu itu luar biasa. Pokoknya anak doraka ka indung bapak moal menang panghampura Allah. Surga dikunci moal diijabah doana. Mamangkatan ka mamana sanajan isim segede angga moal ampuh. Betul. Jarah ka para wali moal menang karamat. Jarah ka nabi moal menang syafaat. Tuh keramat ada pada orang tuamu. Terutama keramat ada pada ibumu. Betul apa tidak? Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Teto teto do teto tet teto teto do teto tet bareng-bareng teto teto. Hai batu doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho ilahi karena ridhonya, murka ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kasihmu, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja, bukan pula dukun tempat kau menghibah, bukan kuburan tempat memohon doa. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Hidup ibu, masya Allah, tabarakallah. Padahal aing mah teu butuh dikeprokan ieu. Kadang balik hadir menang tetot-tetot sia. Awas ingat, catat bu, muliakan ibumu. Ingat, bahkan Rasulullah berkata surga ada di bawah telapak kaki ibu. Al jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga berada di bawah telapak kaki. Maka muliakanlah seorang ibu. Wahai para suami, istrimu adalah wanita yang telah membantumu. Lamun eueuh ibu moal boga anak na bapak-bapak. Sarua bapak ibu-ibu ge moal boga anak mun eueuh bapak-bapak. Betul apa tidak bu?
Bahkan Indonesia tercinta dibikin ke ibu-ibu, saking mulianya wanita Indonesia dibikin ke ibu-ibu, maka jadilah ibu pertiwi bukan bapak pertiwi. Betul. Jakarta menjadi ibu kota, lain bapak kota. Oh bapak kota aya ge ibu. Sekujur badan kita didominasi oleh ibu-ibu, tiluhur ka handap ibu kabeh. Buuk ibu lain pauk, ibu buuk. Mata mak lain batak, mata mak. Iya. Iya nu ngomong biwir ibi lain mangwir ibi awewe. Lompat ka gigir ceuli ece lain kangli sorry ece. Hayo sok tengetkeun ku ibu. Turun ka handap bujal ibu, birit ibi bener, bitis ibi lain mangtis. Turun ka handap indung suku lain bapak suku. Ieu leungeun ibu jari lain bapak jari. Kakesang-kesang ge indung kesang. Eueuh bapak kesang. Hidup ibu. Aing resep kieu mah ya. Nya lolobana ibu-ibu, betul. Ibu-ibu menang loba dia mah menang, sia menang. Nomor katilu naon ibu? Heuy, nu moal diijabah doa nomor katilu. Dengekeun. Tatangga anu teu hade jeung tatangga, dulur anu teu akur jeung dulur, salilana doana ditolak ku Gusti Allah. Aya we di dieu nu sok pasea jeung tatangga. Nu sok teu nanya jeung tatangga. Gara-gara naon? Nah, kadang-kadang gara-gara pemilihan, beda pilihan pasea, betul. Beda nomor pasea, cuman teu dibere kaos debleng ribut. Teu dibere serangan pajar ngambek. Aya anu kitu. Teu kudu marah, teu kudu pasea, geus jadi mana naon urang teu jadi naon urang mah dihandap-handap tetep. Jangan fanatik milih itu, milih ieu, geus we urang mah rakyat, tetep rakyat urang mah. Betul, Bu? Ini pasea batur mah geus jadi presiden, geus jadi lurah, urang nu ribut dihandap. Arek marebutkeun naon? Akur. Jangan korbankan silaturahmi hanya demi perkara yang tidak pasti. Ger alakur, bisi anu pasea jeung salaki akur. Bisi anu pasea jeung kolot akur. Pasea jeung tatangga jeung baraya ger akur. Nyaah doa urang bisi teu diijab. Siap ibu-ibu akur siap. Damai itu indah. Ayeuna rek puasa kedeung deui lebaran. Sok geura siring ngampurakeun, bisi boga pasea, bisi boga kakesel, ribut urang jeung tatangga geuraak. Nomor katilu cek taneuh kuburan, dengekeun, ieu kakarek dua ieu. Hiji, taneuh kuburan sepi, batur urang bacaan kur. Kuburan tempat nu poek, cahaya urang nu dibawa, nyaeta hudang ti peuting salat tahaj. Nomor katilu cek kubur wa ana baitut turab. Kuburan adalah tempat yang penuh dengan tanah, luhur handap taneuh kenca katuh ge taneuh. Pamilu piros cek kubur, bawalah amparanmu di dunia ke dalam kubur. Da urang teh geuningan teh di amparan najan beunghar ge eueuh nu di kasuran, betul. Najan kuburan mahal miliaran rupiah tuh sandieu ge hil, Allah kasuran. Mahal-mahal sia dikubur di dinya. Mendingan dibelikeun ka kebon dipake ngubur jelema. Wakafkeun kebon nu lega, tuh jadikeun TPU tempat apa, Bu? Pemakaman daripada dipakai sorangan samiliar unggal tahun kudu dipajeng nah naonan kos gitu, betul Bu? Da sugan gitu didinya mah bebas Ijroil, kayak bebas munkar nakir, ataupun ada AC di sana full musik dan ente, betul Bu? Pamilu piros, bawalah amparanmu di dunia ke dalam kubur dengan cara apa? Bil amali sholih, dengan memperbanyak amal sol. Nah eta lobakeun amal soleh bakal jadi amparan urang, sodako bakal jadi amparan urang, salat nu bakal jadi panyaang urang. Tuh loba sokana jelema yang beramal soleh di jero kuburna bakal boga amparan. Sebab urang dikubur teu mawa kasur, eueuh sapring bed, eueuh anu inoak, eueuh nu kitu mah teu dibawa heureun. Betul Bu? Di urang kudu loba amal sol, lobakeun sodakoh Bu. Masya Allah, tadi abdi ngadangu orang dia mah mani balalager. Aya nu nyumbang itu, nu nyumbang ieu, nu sodakoh itu, alhamdulillah tenang, kebaikan Anda bakal diganti ku Gusti Allah. Jelema beunghar bakal tambah beunghar, jelema bager mah semuanya akan bertambah kebaikannya. Betul apa tidak? Dan ieu nu koret biasana oge tah. Aya nu koret aya.
batur sibuk nyumbang itu nyumbang ieu manehna mah sibuk we eta daging asak manjut rantang mere duit 5.000 perak anak 8 digiring kabeh hadir sia 8 urang lumayan saboga berkat saring hiji aya nu kitu tak urang tangkil merena 5.000 anak 8 digiring ta eta nu kitu tah nu ngabangkrutkeun panitia nu kitu tah kada cirian tah jelemana tah sedekah yang banyak ceria yang banyak eta nu bakal jadi amparan urang di jero kubur nu kaopat cek tanah wa ana baitul afai kuburan adalah tempat yang penuh dengan binatang-binatang buas orai geledek aya di jero kuburan langkir kala jengking aya di jero kuburan seung sorodan aya di jero kuburan siap menyantap manusia yang ada di dalam kubur termasuk orang tangkil kabehan cieun teu di kubur loba binatang bu pahmelu teriyaki maka bawalah bentengmu di dunia ke dalam kubur supaya orang bebas tina binatang-binatang buas mawa benteng orang di dunia ka jero kubur naon cenah bentengna kalimah bismillahirrahmanirrahim osok maca bismillah rek dahar bismil rek minum arek sare rek mandi arek lempang make baju Bismillah tawakkalna billah la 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 nyanyi sorangan ngalalalahan sorangan Bismillah tawassalna billah la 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 tak ucap tuh lalalalahna siap lalalalah Bismillah tawakkalna billah la Bismillah tawassalna billah Bismillah tawakkaltu ala Allah Bismillah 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 la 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 Bismillah ya Allah ya Karim Bismillah ya Rahman ya Rahim Bismillah ya Allah ya Karim Bismillah ya Rahman ya Rahim Bismillah ya Dzal Jalali wal Ikram Bismillah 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 baca bismil engke urang boga benteng di ditu nutupkeun urang na anu nutupan urang tina binatang-binatang buas rek iraha rek saha nu nulungan lamun lain siap baca bismillah hiji deui cek taneuh kieu wa ana baitus su'ali munkari wa nakir kuburan adalah tempat ditanya ku malaikat munkar nak ibu geus boga jawaban encan kira-kira orang lamun ditanya bisa moal ngajawab kalau kita ingin bisa menjawab pertanyaan munkar wa nakir bawa jawabanmu di dunia ke dalam kubur dengan cara apa memperbanyak kalimat tauhid la ilaha Muhammadur Rasul saja manoloba zikir ke Allah baca la ilaha illallah setiap hari maka ibu insyaallah bakal bisa ngajawab pertanyaan munkar nak ibu osok zikir bapak-bapak osok zikir bapak-bapak mah daek we zikir tatangga modar hiji kakarak daek tahlil 33
palak bina sakali-sakali, kulhu 3 kali, zikir 3 kitu ge palah pilih. Lamun nu paehna beunghar zikirna kedak la ilaha illallah da barakatna gede. Amun tatanggana nu miskin nu paeh tahlil sadaengna la ilaha illallah. Da eta tibang aya cai herang doang dihareupeun. Mun dileuleus tahlil namun aing nu paehna dicekek wae tahlil kos kitu. Tahlil palah pilih nu bonghar mun sibuk, anu miskin mah di mah tiluan opatan anu tahlil nage. Anu nu bonghar mah di kaluar luar. Betul, Bu? Tahlil lobakeun baca la ilaha illallah. Ini zaman sudah akhir, lobakeun zikir ka Gusti. Zaman akhir kudu ngakein zikir la ilaha Muhammadur Rasulullah. Zaman akhir kudu ngakehin zikir la ilaha Muhammadur diakehin sodakohe iawehin kudu banyakin zikir la ilaha illallah. Coba rek dibalikan deui 5 perkara anu dibejakeun ku taneuh kuburan. Hiji, kuburan tempat sepi. Mun urang hayang aya batur di jero kubur kudu kumaha? Cakep, berarti ibu nyambung ngajina. Kade ulah pohon tapi ka imas ya. Kudu rajin maca. 2, kuburan tempat nu poek. Geura bawa cahaya di dunia ka kubur dengan cara apa? Bagus, nyambung ngajina. Nomor 3, kuburan adalah tempat yang penuh dengan tanah. Bawa amparan orang di dunia ke kubur dengan cara apa? Beramal. Cakep. Nomor 4, kuburan tempat yang penuh dengan binatang buas. Bawalah bentengmu di dunia ke kubur dengan membaca. Bagus. Yang terakhir, kuburan adalah tempat ditanya oleh malaikat munkar wa nakir. Maka bawalah jawaban kita di dunia ke dalam kubur dengan cara membaca Muhammadur Alhamdulillah. Ieu ilmu anu luar biasa. Bawa ku ibu bawa ka imah. Amalkeun. Ulangan saukur geus nyaho cicing. Pan urang teh bakal pae ceuk, bakal dikubur. Tah batur urang Quran, nu nyaangan salat tahajud, nu jadi amparan eta amal-amalan urang nu soleh. Lebakeun baca bismillah, jangan lupa setiap gerakan baca bismillah. Supaya orang dina kajagaan dina binatang buas jeung urang bakal abrok jamun karnakir urang pasti ditanya. Bawa jawaban urang dengan cara membaca la ilaha. Yuk sebentar lagi kita Ramadan, Bu. Naumus shaimi ibadatun, heesna ibadah, wasumtuhu tasbihun, cicingna eta jalma anu puasa bagaikan membaca tasbih. Wa amaluhu mudhaafun, amal-amalanana ku Allah dilipat ganda. Rek iraha deui bulan panen. Puasa adalah bulan panen untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ari keur panen tong loba cicing ngajedog moal gablek bawon. Betul? Hayu sok salat, puasa, baca Quran, taraweh. Urang sing loba ibadah di bulan puasa, jadikan Ramadan ini Ramadan terakhir buat kita. Besek tahun hareup mah urang teu ngiluan Ramadan. Betul, Bu? Didoakeun sing sarehat kabeh, sing panjang umur kabeh, sing babari milik rezeki kabeh, supaya boga bekal di bulan Ramadan. Apalagi wa du'auhu mustajabun, doana jelema anu puasa ku Allah diijabah. Sok sing loba ngadoa di bulan puasa, sabab doana jelema anu puasa mah ku Allah diijab. Da urang teh loba kahayang, loba keinginan, sok minta ke Allah di bulan puasa, Bu, diijabah doa urang. Nu terakhir wa zanbuhu magfurun, dosana jelema anu puasa ku Allah dihampura. Jeung dosa urang anu loba teh morolok di bulan Ramadan.
nepi ka bulan, nepi ka lebaran tanggal 1 Syawal kita menggemakan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maka saat itulah kita akan suci kembali seperti bayi, tidak punya dosa apapun. Tamatkeun puasana, tamatkeun tarawehna, baju nomor 16 paduli apa teu beli baju ge, nu penting mah tarawehna anggeus, salatna anggeus, puasana anggeus. Betul Ibu? Doa orang diijabah, dosa orang dihampura. Alhamdulillah. Ngarti encan atau enggak ngerti mah enggesan ngajina. Sabab cek guru abdi kayak gitu saja. Mun cara matanya jamaah ngartieun apa encan, lamun jawaban geus ngarti enggesan sia ngajina sabab geus kahar. Matak ditanya ngarti encan ce, cek guru abdi kayak gitu sarua. Usaha mun cara matanya jamaah ngartieun apa encan, lamun jawaban encan ngarti enggesan sia kacapek-capek ti tadi ngocoblak we Pak nyecan ngarti kene we. Geus aya mah kanti teu ngarti sabodo teuing sabab wakuna geus peut. Kurang lebihnya mohon dimaafkan apabila banyak kata-kata yang salah dan kurang berkenan dalam hati Bapak Ibu sekalian. Abdi nyuhunkeun diham. Sebelum kita tutup dengan doa, bagikan dulu selawat yang saya bawa. Isinya adalah doa di bulan Rajab, Sya'ban dan Ramadan, dan juga peristiwa Isra Mi'raj yang mungkin hari ini tidak saya bahas karena ini momennya adalah sudah rewahan dan juga nyambut bulan suci Ramadan. Jadi bagikan ini doa, kita baca sama-sama, semoga berkah dan kita mendapatkan pahala dan juga diijabah doa kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tolong bagikan selawat yang saya baca. Saya minta kepada panitia penyelenggara untuk membagikan sholawat ini. Jangan lupa bawa kardusnya keliling sama ibu-ibu sebelum kita pulang bersedekah jariah. Sedekah jariah adalah salah satu amal soleh yang akan nolongin kita nanti di dalam kubur. Siap ibu-ibu? Baroga hartosna kodok dalam-dalam ulah era mere leutik ulah nyaah mere gede. Sedekah mah insya Allah. Sok yang punya gede-gedean, yang punya kecil ya kecilan gak apa-apa. Henteu boga nya geus kada naon. Ih, cokot bae sholawatna mah dari jual beli ieu mah. Siap? Kita ngadoa bareng-bareng yuk. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Bareng-bareng Allahumma. Ayo bawa kardusnya para panitia. وبلغنا رمضان وحسن مقاصدنا. Ya Allah berkahkan hamba di bulan Rajab dan Sya'ban, produksikan ke Ramadan, hasilkan maksud tujuan. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Bulan Rajab anu mulya di Isra sareng Mi'rajna, kanjeng Nabi nu tercinta ku Allah azza wa jalla. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana. Mugi urang sarerea biasa nyandak hikmahna, ngajalankeun parentahna salat fardu 5 waktuna. Allahumma barik lana. Jadi bantuan si bapana cendak kartosan dipayun, ibu-ibu dipayun kartosan bapana. Kartosan bapana. Arunya sorangan di bulan Sya'ban pamugi urang kenging rahmat Gusti sareng dipasihan rizki
tur taraweh diwengina seurkeun maca Qur'an. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ghsil maqasidana. Pergi di bulan puasa pahala dilipat ganda, kitu oge anu dosa siksana oge nu rosa. Allahumma barik lana Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ghsil maqasidana. Ari jalma nu puasa sarena oge pahala, doana ge diijabah, dosana ge dihampura. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ghsil maqasidana. Rugi ka yaumil fitri urang sadayana suci, kenging paham urang Gusti nyatana Rabbul Izzati. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ghsil maqasidana. Pamugi sareng pamugi urang sing bisa ngahiji, sareng ibu rama abdi ngiring Gusti ka sawargi. Amin ya Allah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan wa ghsil maqasidana. Amin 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 ya Allah ya Rabbal. Sok teruskan can anggeus babagi teruskan. Jazakumullahu khairan kasira, hatur nuhun. Karena sedekah jariah ibu insyaallah saya akan tempelkan di dalam bangunan pesantren. Apa yang ibu keluarkan akan menjadi tabungan amal insya, sampai kapanpun akan ngalir pahala ganjarannya. Itulah yang namanya jariah. Alhamdulillah. Duit 5.000 10.000 dibawa balik ke imah moal jadi nanaon, berikan kakadaharan tungtung nama eureuna di sepite, betul. Tapi ibu sedekahkan jariahkan akan ngalir selama-lamanya. Amin ya Allah ya Rabbal. Karena waktu sudah malam, pengajian sudah beres ya Bu ya. Apa yang telah tadi saya tausiahkan semoga ibu semua bisa menyimak dan bisa mengamalkannya nanti di rumahnya masing-masing. Masih ingat apa yang telah ibu dengar di sini? Insya Allah mudah-mudahan jadi ilmu yang bermanfaat. Kurang lebihnya sekali lagi saya mohon dimaafkan ya Bu, apabila kata-kata saya kurang berkenan, karena sebentar lagi kita puasa dan lebaran. Saya mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sebelum saya turun kica-kica dina bilik kumaha mindahkeunana, panitia saya rek balik geura siapkeun bawaeunana. Untuk MC saya tanya, ini doa penutupnya mau disambung apa ada yang membawakan doanya? Mana MC na yeuh? Mau dilanjut saja? Bu, doanya saya dilanjutkan berarti double yeuh. Siap ngadoa, siap minta ke Allah.
Di malam yang penuh dengan berkah ini, semoga apa yang kita harapkan Allah kabulkan. Apabila yang hadir ada yang sakit atau keluarga di rumah yang sedang sakit, semoga Allah cepat angkat penyakitnya. Apabila ini yang hadir belum mempunyai keturunan, can boga anak kawin geus lila, semoga Allah cepat memberikan keturunan yang soleh dan solehat. Apabila yang hadir ada pemuda, remaja, perawan yang belum laku, dan juga ada janda nucan payu, kita doakan semoga cepat mendapatkan jodoh yang baik sesuai yang diharapkan, sesuai dengan kriteria yang dibutuhkan. Semoga semuanya diijabah oleh Allah. Yuk kita angkat tangan kita rendahkan hati kita minta sama Allah, semoga apa yang kita inginkan Allah kabulkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammadin wa ala alihi an kulli sahabati rasulillahi ajma'in hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka at-taufiq wal hidayah. Allahumma inni a'udzubika minal ma'siyat. Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah wa na'udzubika min syarril 'aqibati wa su'il khatimah. Allahumma asturna bisitrikal jamil. Allahumma ighfir lana ma la ya'lamuna wa la tu'akhidna bima yaquluna waj'alna khairan mimma yazunnun. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa hasil maqasidana waghfir lana dhunubana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nas'aluka al-ijabah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.